Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'du. Alhamdulillah nya riungan urang teh geus ti setahun meureunnya waktu nanti hayang pengajian loba kenalan loba itu ieu. Lah nu aya nawe saayana gitu. Kalaksana seorang dua orang nu penting mah aya gitulah ulah nepikeun ka eueuh teuing gitu. Kahiji eta meureunnya alhamdulillah ieu episode kahiji meureunnya sudah terlaksana. Kaduana loba pertanyaan rek mengkaji naon cenah rek bab naon segala rupa masukan itu ieu. Alhamdulillah teh urang si Abang di di pesantren di kuliah konsentrasi ilmu teh kana Al-Qur'an. Nya insyaallah daripada bidang-bidang lain eta urang bisa gitu meskipun teu ahli media nanti ahli teuing Tapi leuwih komplit. tah kusabab eta mah nu disebut alhamdulillah teh soalna Quran mah leuwih komplit gitu mencakup segala bidang aya kabas naon wae ge aya. Eta poin kahiji nya. Nah, poin kedua ari ngaranna kajian ya. Terus teh belajar. Di generalisir aya dua level. Dua naonnya disebutna, bae dua level we lah. Nah, eseng. Anu hiji bingung di ngaranna naon biasa we. Awal disebut biasa teh ngaji atau belajar nya urang ngiluan ka pengajian kadengikeun ustad ceramah geus kan saukur gitu. Urang apal ilmu teh ti ceramahna ustad atau ti guru gitu, ditutunjuk guru. Anu kadua, level nu kadua ieu ge ting naon di ngaranna asal heula we nya. Paket komplit atau paket plus naon lah. Tah. Ieu ge sarua kitunya belajar gitu. Ngan bedana ieu mah nu paket komplit mah kumaha carana anu diajarkeun di dieu teh si ieu bisa ngilu mengkaji gitu. Misalkeun contoh lah lamun kana perkopian. Tah anu kopi biasa mah apal rasa kopi, apa ngaran kopi, apa jenis kopi, tapi nyieun jeung manen jeung malah teu bisa. Penikmat eta mah kitu. Lamun ieu mah nya manen bisa naon melak apa gitu jeung bisa di. Manen apa jeung bisa, nyieun kopi jadi barista apa jeung bisa. Jenis-jenis apa gitu. Ngarasakeun bedana kopi apa gitu. Tah urang nu ditekankeun teh ulang belajar ieu gitu. Nah, soalnya insyaallah jangka panjang matakna yang masukan si age kitab ieu eta mah bisa jadi ngaji biasa gitu eta mah sorogan nyerogeun gitu eta bedana. Nah kusabab leuwih alus keneh ieu jeung kena kahareupna aya sesi diskusi atawa naonna disebutna tanya jawab. Lamun ieu ku urang diberekeun teu ieu hungkul gitu. KB bisa sebagai engkena teh soalna paham. Bisa sebagai pemateri. Nya meureun penikmat sapeda mah sapeda gunung apa? Sepeda MTB apa nu kumaha? Terus sepeda gunungnya tuh teh. Fiksi. Sepeda minion apa? Sepeda lipat. Masih itu berapa minion. Ya anu ngan saukur goas-goes gitu. Kan ketika kita ngomean sepeda, jeung diskusi tentang juran sepeda, balem moal apa gitu. Ngas ukur ngilu hungkul resepan gitu. Orang mah hayang barudak ge apa kabehanana gitu. Bos. Ayeuna asupana pembukaan. Jadi setiap ilmu, setiap pelajaran kudu aya bubukana atawa non dan lamun dina kuliah mah semester hiji teh bukuna teh pengantar kan diajaran naon ge pasti poe kahiji mah diajarkeun teh pengantar
naon eta teh gitu. Ayeuna pertemuan pertama pengantar tentang kajian Quran ya. Kayak geus asup kana PowerPoint sok buka we. Ini ngeri sih goblok. Ieu nu heuleuy bae dagu lah ku ieu. Mata meulina nu hampang teh. Siap. Yang minta saran deui nya. Oh, nama adalah sebuah identitas. Siap. Halus nama gitu diaranan lah kumpul pengajian naon gitu me bisa di mana update di mana teh jadi bisa di hashtagkeun gitu. Abatasa Ku sabab urang cek apa jadi borak sama hoeng sementara mah apal naon. sama hoeng. Nah, kajian Al-Qur'an diusap. itu dikieu dah kalam dan. Nabi mah diusap ya. Abi nu ngadamel ya. Siap. Siap. Secara garis besar ya geus meunang ngarincikeun deui ya. Tadi nama kajian teh seukur naon isi jeung lapan gitu. Ya geus dipecah-pecahkeun deui menurut urangnya supaya gampang dipahami. Anu kahiji. Nah, ketika orang belajar Al-Qur'an teh poin anu kahiji naon ieu heula dipelajari teh cara baca. Idealna gitu. Nah, orang lamun diajar cara maca naon wae anu kahiji poinna teh diajar ieu. Ulah ditulis geus aya di dieu lah, gila. Kewe penjelasan nama pas bagian gambar. Kedua ayat tajwid atau tahsin. Katilu lagu atau irama. Kaopat metode. Tah ayeuna naon anu disebut makhorijul huruf teh? Alah legend aja. Ya. Makhorijul huruf teh asal katana tina khoroja nyata tempat keluar itu keluar. Khuruj pan khuruj teh keluar teh imah gitu. Khoroja. Aya we? Oh iya. Bisa kieu nya. Nah, bisa. Gitu. Siap. Nah. Iya, erek dibahas sakilas-sakilas soal lagi pembuka. Ketika orang hayang diajar Quran, cara kahijina orang kudu diajar cara baca. Cara baca teh nu kahiji makhraj huruf, makhraj huruf teh tempat kaluarna huruf. Wayahna ieu mah ku sabab Quran turunna di Arab, urang cara pelapanana kudu nuturkeun orang Arab. Tempat ta contohna nya. Contoh nu leutik we, anu di urang mah bakal disaruakeun ieu teh. Butut pisan Arabna Tah aya gambarna anu dia dihandap ha. Aya di dieu tempatna teh. Ha. Contoh ieu nya. Nu panghandapna ya. Anu jeung alif. Oh, alif mim. Kalau saeutik ha. Kalau saeutik tempat ngadeuha kha. Eta contohna kunaon dibedakeun soalna artina beda. Siga orang Sunda naon aya orang Jawa meureunnya datang ka Sunda diajar bahasa Sunda tapi logatna logat kana Jawa. Dok. Lain nawarkeun awewe misalkeun teh. Ge aya awewe ngan awewena hideung teh bisa nyebut hideung. Ek dibejakeun bahwa awewe teh hideung daek teh gitu. Awewena hideung. Nya daek atuh hideung mah berarti meureun balik akalna halus. Tak bisa aya kesalahan pemaknaan karena beda pelafalan gitu. Cek orang Sunda mah jeung babari gitu. Cek batur mah hese. Nah urang ge sarua aya nu hese, aya nu bisa ku sabab diajar gitu. Nya maksud teh teu bisa ge maklum kan. Piraku aya diajar terus menerus mah teu bisa-bisa gitu. Pasti bisa lah. Kecuali emang aya kelainan naon gitu nya. Tina dirina anu nepikeun ka hese Tandukan gue. Tandukan.
Nah, ieu diajar makhraj kayaknya pembukaan contohnya ieu. Tah, terus nu kadua, Karena eta hese goblok. tajwid jeung tahsin aya gambar Quran anu warna-warni tah. Heeh, tah eta contohna. Ieu malah rata-rata geus dialajar nu kieu mah. Masa ikhfa, iklab karitu Ya, tapi lebih baik dijentrekeun deui. nyangke eta mah pas ieuna, pas kajianna. Ieu mah pan kunaon aya hukum bacaan karena bahasa Arab jeung Al-Qur'an sarua tapi beda level gitu. Urang ngobrol jeung orang Arab bisa sangeunana botak-botuk gitu teu kudu make ikhfa iklab karitu. Baca Quran mah ku sabab aya nilai agung tersendiri, aya ciri khasna. Tiap hukum segala rupa kudu diterapkeun ketika baca. Wajib eta mah wayahna. Ulah sagawayah gitu. Terus geus diajar tahsin atau tajwid, terus lagu biasana nya ieu mah teu pati urgent tapi mun bisa masuk pake Lagam ya. lagam. Kostila. Tah. Tua gapat manam jumpa eta. Dia di Badagan bisa teh kabaca moal. Ieu nu Badagan dah. Bisa. Ieu mah contohnya biasa nama anu klasik aya 7 lagu. Ieu contohna 4 teh. Urang itu bisa lain ahlina kitungan diajar. Ieu tah aya naon di luhurna teh aya strip-strip. Eta sebagai mempermudahnya salah siji contoh misalkan bayati. Pas di huruf za naik contoh kala a'udzu naik billahi minasyaitonir rajim. Tuh contoh misalkan mun hijaz lempeng a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tah contoh hijaz. Terus nih hawan naik nate pas huruf ain. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Biasana kitu. Di harkat ajar mah pas ain teh morengkel. Contohna a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Amun bisa mah digeunah-geunah gitu maca teh. Kahiji poinna teh sebagai takdim urang meureunnya kana jadi Quran sebagai naon penghormatan. Kadua lagam teh bisa mempengaruhi psikologis. Kumaha we urang nganekeun lagu gitu lagu nu ngeunaheun. Lagu anu matak semangat. Beda-beda kan. Eta lagam teh geus dipatok 7. Betul, henteu. Apakah bisa mana? Bisa. Mun heureuyna gitu lagam Bisa. dangdut gitu teu naon. Nya ulah dangdut teh atuh. Siap. Ari sakirana naon Bisa teh pantas bisa gitunya. bisa sakirana pantas teu naon gitu da aya ge loba diparasikeun. Model bayati jeung ieu gitu. Bahkan jeung lagam-lagam lokal bisa gitu. Salagi eta Di Jawa loba namanya. naon Lagam lokal. maksud teh bisa ngajadikeun si suara Quran teh jadi Merdu tah jadi aya nilai lebihna gitu. Saeulah didangdukeun. Cara baca eta terus metode anu di pangujungna nu oren. Tah kumaha metode mah loba metode diajar mah ya. Anu paling klasik mah Iqra. Urang mah heula kabeh ge ngaraji Iqra. Iqra jeung Iqra genep geuning. Eta cara kahiji. Terus teh aya nu cara ieu Al-Baghdadiyah mah anu alif jabar a B J R B gitu. Tah mah leuwih baheula gitu. Terus aya tartil mangke anu rek dipake tina kajian ieu dipake metode tartil gitu. Lebih jelas mangke pas bagian ieuna. Terus aya amsal mah metode rada modern. Jadi jangan ngajarkeun ka budak leutik biasana mah. Kaloba adalah mangkok yang baksonya murah dihandap ka ditu. Jangan ajarkeun budak eta mah. Jadi si budak teh berfantasi. Terus huruf gitu. Menarik. lapal anu misalkan lapal so siga naon lapal soang tuh misalkan suara soang gitu tah. Loba pada mah terus anu elektrik teh bisa teh ge dipake. Tah jeung
tambahan ketika orang diajar cara baca ieu hiji-hijina ilmu anu teu bisa otodidak ieu mah udah guruan wajib ieu mah diajaran anu paduli teuing ngarek otodidak ieu mah wajib bae guruan soalna lamun idealnya zaman baheula belajar Quran teh kahiji syaratna teh anu kompeten dalam artian si guru eta teh lulusan lamun aya mah bisa disebut universitas meureunnya atau lembaga anu kredibel teu meunang kena-kena ieu mah lain rek ngarecehkeun ustad ya tong kena-kena di masyarakat disebut ustad saya bisa ngajarkan Quran tes sapati-pati itu mah oyahna kaiji kompeten kadua sanad dah ieu nu paling penting dah gimana gitu guruna gitu ieu mah kudu nyampe zaman baheula mah nya zaman can aya media informasi sagala itu ditatar misalkan urang rek diajar kasih buhi hi maneh meunang ilmu ieu ti saha ti Ustad Enceng misalkan Ustad Enceng saha guruna Ustad iya Amin, Ustad Amin guruna satu lebihkan ka sahabat jeung ka Rasul. Soalnya tiap huruf, tiap metode non qiraat kudu sesuai jeung ti dituna gitu, teu meunang sagawaya mursyidnya. Jadi kudu didiktekeun teh mah teu nepi ke baheula mah kan budak leutik kurang apal Al-Qur'an teh soalna diajar Al-Qur'an teh bari jeung dihafal misalkan poe ieu Al-Fatihah surat ke-1 pun ka-3 eta diajarkeun teh alifna sakieu ieu hukum idghamna aya sakieu di titik ieu detail gitu tah. Tapi zaman ayeuna mah kusabab informasi jeung teknologi geus canggih sanadna teu kudu nepikeun ka ditatar. Ayeuna lamun ti urang bengki ka Rasul sabaratus jelema geuh. 10.000 Minimal kudu nepikeun ka lembaga anu disepakati ku ulama dunia misalkeun universitas terus teh imam besar lamun di negara-negara Arab mah imam besar teh satingkat menteri ieu misalkan imam Masjidil Haram satingkat menteri gitu menteri peimaman eta gitu ta belajar kadinya ar pokona mah anu geus alam dunia teh geus sepakat bahwa sia geus boga lisensi urang sanad geus boga gitu kan nepikeun ka ngajarkeun mah bisa ngan teu wani nyebutkeun bahwa urang teh pasti bener bacaanana lamun sanad urang mah ti pasantren ti Ustaz Soleh guru urang Ustaz Soleh teh ti kiyaina ti guruna pendiri pasantren Kyai Haji Amin Bunyamin kuliahna di Mesir geus pasti lah mun geus kuliah di Kairo geus pasti meunang sanad eta mah soalna universitasna geus kolot gitu di zaman turun temurun anu geus asup kana lingkaran universitas eta geus aya pakemna di UIN komo udah loba dosen urang nu lulusan Kairo gitu geus sanad mah geus boga gitu tah matakna anu basa kamari anu aya jualan Quran elektronik anu urang rada teu setuju teh salah sajina eta teuing nya mengesampingkan bahwa metode Quran elektronik teu kudu make guru ataun teh si itu teuing ngomong kumaha kan untuk meyakinkan bahwa bisa mempelajari Al-Quran dengan mudah dengan Al-Quran elektronik eta kudu rada digaris bawahi membantu gitu dah emang halus itu tinggal dikiekeun disada ieu hukum naon dikiekeun aya itu adalah guna kieu tapi anggar lamun orang hayang ngaji nya nurunkeun Quran komplit ya kudu guru mursyid gitu mursyid langsung naonnya disebut teh da ari Quran mah turun temurun kan jadi meskipun Quran KB di alam dunia dibakar mah Quran mah kene di otak masing-masing eta teh murid teh tah jadi si penurunan ti antara guru ka murid teh kudu detail kudu rinci gitu A B C na teh arti muridnya gitulah ku saking sakralna cara baca geus beres tah nu kahiji. Ayeuna maju deui kadua. Kalau yang saya berhitung Sok, bebas. Dina cara baca no kompeten misalkannya. Misalkan kan di daerah orang teh
yang cek ngasep teh bahwa satu ustadz teh tidak bisa dikatakan Heeh. eta bisa untuk jadikan guru ngaji tah lamun misalkan urang nu kan baheula emang ngajina misalkan di almarhum Om Otoy gitu kan Heeh. eta kan bisa dibilang lulusan pesantren kalau itu eta apa bisa diekeun gitu Tanyakeun kumanehanana ku Pardan. lulusan Dik. almarhum gitu kan Oh, ya, bisa di kitu matanya kan pasantrenna diajar naon gitu. Da percaya pasantren teh aya spesifikasina, aya pasantren Quran, pasantren bahasa, nya bahasa Arab gitu. Terus aya pasantren Arab tapi dalam bidang penulisan. Kitab kuning kor itu cara non gramatika bahasa Arab. Rupa-rupa gitu, tanyakeun heula meunang teh sanadna gitu. Meskipun ayeuna mah emang aya nu ngarangkum tina buku-buku, bahkan tina aplikasi. Ngan anggar urang kudu mawa eta mah. Teu sagawaya. Bahkan ustaz sendiri pun loba keneh nu bacaana teu bener, salah gitu. Jarang jago alatnya. Lain berarti bodoh atau teu diajar soalnya tidak dijadikan habit. Tidak dijadikan naonnya? Kebiasaan. Geus biasana mancana kitu nya kitu gitu. Jadi intina mah ngamun ngaji Quran teh kudu bener-bener ka guru nu mursyid apal sanadna gitu. Heeh, bisa mah Bakatku sakral-sakralna gitu. gitu nya. Tapi dalam artian belajar nurunkeun ilmu gitu. Tapi lamun ngan saukur diajar eusi kandungan Al-Qur'an mah ka ustad manana wae ge teu jadi masalah. Lamun diajar isi kandungan, terus teh makna-makna teu jadi masalah. Ngan lamun pelafalan Al-Qur'an di Al-Fatihah bikin ke Anas, wayahna eta mah urang kudu boga guru Qur'an. Nah, terus anu kadua, ketika orang hayang belajar Al-Qur'an teh naon anu kudu dikaji? Bahasa Arab. Lamun urang ngaji biasa teu kudu bisa bahasa Arab, dengekeun we naon anu cek ustad didengekeun di naon diucapkeun gitu. Sabab urang mah hayang nu tadi teh paket komplit. Wayahna kudu mun hayang bedah Qur'an kudu bisa bahasa Arab, soalna Qur'anna bahasa Arab. Kahiji bahasa Arab teh naon wae secara garis besar ya. Aya nahwu tah. Nahwu gramatika. Nahwu teh naon gramatika lamun di Indonesia mah SPOK. Subjek, predikat, objek. Aya contona tah tempo. Anu gambar ieu ya. tabel Anu tabel nu di luhur nu bodas. Aya ge Aya. kalimat kesalahan dalam pemberian harokat bisa mengubah pelaku jadi korban dan sebaliknya. Sebagai contoh, doroba Zaidun Bakrun artinya Zaid doroba teh meneunggeuh nya neunggeuh. Jadi SPOK bahasa Arab di Indonesia bedanya. Indonesia jeung Jepang beda. Segala tiap negara bisa beda-beda. Jadi di Arab mah normalna atawa standarna kata kerja heula pelaku terus korban. Arab mah jadi doroba geus neunggeuh. Yadiun yadi. Ta cirina naon yadi bisa jadi naon lamun SPOK teh naon? Subjek. Pelaku teh subjek. Predikat. Subjek. Kunaon Zaidun jadi subjek kusabab harokatna doma anu kitu tah, doma Zaidun. Contoh ya sebagai contoh. Bakron naon bakron jadi korban atau naon objek penderita kusabab harakatna fathah toing gitu di luhur. Di dia mah bisa kene kaharti da engke mah di Arab mah harakatan bahasa Arab mah. Arab Gunul. Gunul we. Jadi nah bahasa Arab mah kieu we geus ieu naon dibacana kumaha urang. Lamun ieu hayang jadi pelaku ieu na kieu, mun hayang jadi korban ieu na di dieu. Jeung letakna ieu kudu mimiti ieu kadua. Contona anu dihandap. Doroba teh neunggeuh kan Neunggeuh. ya. Yadiun yadi. Punch ya age. Oh ya nah age kudu kitu bahasa Arab ada. Nah, daroba bakrun ayeuna bakrun kahiji. Harokatna jadi nu kieu tah bakrun. Cia tah jadi pelaku nu neunggeuh lah ayeuna mah.
Tah diajar nahu teh diajar ieu SPOK, mana predikat, mana subjek, mana objek. Di ciriana ku nu kieu tah harokat, aya nu kieu, aya nu kieu. Aya nu kieu, aya nu kieu. Eta nahu diajar eta secara intina nya meskipun geus dikaji mah wayahna rada Lieur. Itu lieur masih ngan biasa hungkul. Lamun Drogba pemain Chelsea teh baheula Siap. ka Galatasaray ya. Hah? Kene. Siap. Emang can maot. Aja ya. Anu kadua diajar sorop, lain sarap teh sorop teh kade. Ai sorop mah perubahan bentuk kata tabel nu ieu ya. Nupi. Heeh. Lamun nazoro melihat, lamun yang zuru sedang melihat. Jadi ieu mah ku diapakeun karena teh wazan. Ya di luhurna tinggal heula fiil madi, terus fiil mudhari anu warna pingna. Aya masdar, isim fa'il, isim maf'ul, fiil amar. Jelaskeun nya urang lamun fiil fiil madi mah ya setelah teh non past tense non anu geus dilaksanakeun teh mun bahasa Inggris mah da Indonesia mah eueuh kitu. Past tense tau non kode euy. Pasti. Jadi lamun hayang katana mangan hiji hungkul kieu tah. Telah melihat, sedang melihat, penglihatan. Tah ieu katana mangan nun, ro jeung ra hungkul. Kumaha ieu hayang diartikeun atau telah melihat angger kieu. Ieu nawe harkatna kieu ke dibere rumusna nya, ieu mah sebagai contoh we. Nazoro. Lamun hayang artina jadi melihat, tambahan iya di dieuna. Ieuna huruf non Yang harokatna jadi kieu. Yang zuru. Ternyata bacanya na tabel. Terus lamun hayang jadi Penglihatan. kata non kata kerja disifatkan Siap. jadi nazron gitu rumusna salah saji nanya perubahan bentuk soalnya di Indonesia mantep kieu jadi belajarna wayahna kudu bisa ngabedakeun antara kata Indonesia jeung kata Arab. Indonesia mah telah memukul, sedang memukul mah anggar kan, sedang, telah, orang yang memukul, orang yang dipukul, tempat memukul, alat memukul ngan diganti alat, tempat. Geus Arab manteu. Lamun urang misalkeun hayang jadi kata perintah teu geus eta ngaranna teh naon fiil amar idrib teu geus eta kadua sarua dina doroba gitu mun yang anak kamusna teh ulah neangan idrib tapi teangan doroba. Namun ieu misalkeun teh lihatlah tempo kumaneh ungzur lihatlah. Latangzur. Ulahnya. heeh jangan melihat. Terus aya deui sebenarnya dua deui mangzuru mingzoru eta mah alat memukul, tempat memukul, waktu memukul. Tah sorok mah diajarna teh kitu, diajar perubahan kalimat. Tina hiji kalimat kumaha carana hayang bisa jadi naon? Kalimat nu sejen ngarubah ieu nambahan huruf, ngarubah harokat. Ai sorok nu huwa huma hum eta Eta mah kata ganti. Eta mah duana na ya. Oke. Asupna sorok naon disebutan teh nu kitu? Dahwa aya na sorok aya. Oh, aya na sorokkeun kan? Tah jeung kata ganti bahasa Arab mah aya 13. Oh, 13 Indonesia mah ngan aku orang pertama tunggal. Non orang pertama jamak kami kita heula kan. henteu. Ya. Kita mah eueuh orang keduaan. Kita adalah lamun misalkeun teh urang aya di hadeupeun jelema, kami dari Samit. Lamun kita adalah Samit mah eueuh baturan gitu. Kan aku terus teh anu jamakna kita, terus kamu orang kedua tunggal, orang kedua jamakna kalian. Terus orang pertama tunggal dia, orang kata ketiga jamakna mereka, sakitu Indonesia mah genep. Bahasa Arab mah dia lelaki, dia perempuan, dia lelaki satu, dia lelaki dua, beda. Aya 13 kabehna we, kita mah tina jeroanana. Hi antum. Terus tina bahasa Arab teh nu katilu sastra nya
Kusabab Al-Qur'an lamun lain wahyu. Lamun Quran lain wahyu. Lain ekong. Iya buku sastra Quran mah lamun lain wahyu nya. Berarti ekong siap ge. Tak di penjelasan aya tina nu oren ta reject tah. Semantik Ieu mah di antarana nya bayan. sastra Arab teh di antarana semantik teh makna dari kata Bayan. siga misalkeun teh Semantik mantik. nu ieu naon anu calana jingkrang misalkeun ya kudu ulah diambaikeun teh sombong kusabab zaman baheula lambang kesombongan teh naon Melebihi lebihnya. pakaian-pakaian mewah pakaian-pakaian kerajaan teh nu ngambai teh geuningan lebihkeun kana taneuh gitu siga baju kawinan Siap. eta teh makna semantik nama naon urang pakaian teh ulah mewah gitu biasa nu penting pantes teu disebut ngerakeun teu kudu nu mewah-mewah nepikeun ka puluhan ratusan juta nu penting mah nutup aurat jeung teu ngerakeun di tempat ku batur gitu teu dianggap remeh ku batur ulah kana sederhana bolong di dieu Siap. helikopter ini ngaku siap kurang lebih semantik begitu kajian Quran bahasa Arab terus cabangna semantik makna makna tak terus bisa aya nu satu kata dua makna lamun di Indonesia mah Ambigu. bisa teh bisa ular, urang bisa melakukan jeung bisa ular kumaha redaksina kan tadi Arab ge loba anu kata-kata gitu na Quran teh urang kudu diajar semantik gitu terus aya bayan lain M outdoor ya eta mah boyan Siap. Waduh bisi we Cepat anjing. Astaga. Jadi aduh. Awas aku jangan anjing. Aduh. bayan mah menjelaskan arti nanti menjelaskan Lebih karena sekretaris ya. lain misalkan ayat Quran teangan ayat di surat Pas kuluna ya. Yuk kiki anaing tenang punya kasep. Sok kasep deh. Nah, iya mah grup. Iya anak baik. iya mah anu sok disalah terapung gue ini bawa KBP apa si tenggor gue ya si tenggor gue ya misalkan ayat populer geus alapar anu inamal khamru wa maisiru rijun min amali syaiton naon ini ayat terkenal As-salatu imadudin lah nu babari. Nah, atau wal taparoku we. kudu salat jeung Mang Udin misalkan sesungguhnya Komar Ini cenah nginum aja teh. capek ya yang esna unggul kumaha Kacemai nu geus. Urang kalau ge. nanti ya bisa Siap. Siap saya. ngerasa gerak kacemai Kalau Kacemai. Ya gitu nyanyi enggak ngaji. bejaan si Age ieu naon ngaranna sada gembira siap Orang mah apal lagi DJ soda. ya sesungguhnya Komar teh arak dan alkohol ini nama khurwa maisiru nu karitu pokona mah hal-hal yang diharamkan dina Quran teh terus urang ku sabab aya zaman modern aya hiji perkara anu ngamabokeun tapi lain Komar bae teu tah eta tugasna bayan menjelaskan paduli barangna mana anu penting ngaharamkeun teu meunang gitu aya ngamabokeun teu meunang Model kecubung di zaman Nabi kan. Cubung jeung jamurnya. Bingung. Pokoknya mah anu ngarusak kawarasan akal itu. Termasuk cinta tuh ya. Nah, mabuk cinta. Iya bener, orang lebih spesifiknya. Bisa iya pemuda tersesat ya. Pemuda tersesat. Astagfirullah. Ketika babi haram, Siap. nyakal babi haram diletak anjing haram. Nyakal anak batur henteu gitu tah. Bukan murimnya. Seru haram teh ge. Model kieu Maksudnya persepsi batur yang asli gitu tah. Urang hayang sebagai bayan urang teh. teh umumna mah kieu.
jelmanya umumnya nya asa umum muslim. nya umum. Marabok ya ditawaran daging babi hampura haram euy muslim Heuh, tah tah. lobana mah kitu Maksudnya, mah. Jadi aya bahasa anu pibahayaeun ya. Bener tapi bahaya. Kita telah memilih dosa masing-masing. Eta teh anjing tai barang eta euy. Cilaka, bener teh jangan sering. 12 silakan lagi. Bener. Rating 17. Jadi orang teh yang sebagai bayan kumaha tuh? Lain ka arti ulah ka ngabahas eta Oh, ieu iya, ngabahas teori. aing. Ngaranna ge pendahuluan enon bieu teh. Lamun sekolah mah ulah diajar ya, Lain pengantar. Bebas yang mulai lain sekolah ke sekolah. Lamun bayan dijelaskeun urang teh diajar bayan teh semester, semester teh Genep bulan. genep bulan 14 kali pertemuan, sapertemuan teh 2 jam. Dina bayan unggul, mata ieu mah ngaranna ge pengantar. Siap. Anu nganterkeun. Terus aya mantik. Dina sastra Arab kene mantik mah logika. Dina urang baheula pernah diajar matematika pasti pernah diajar SMA. Anu jika dan hanya jika apa eta? Urang teu asup buat harita mah. Ya. Contohna nya Teu apa? si Age ulah si Age lah geus maot Si bapana. Si Buhi eueuh bapana. Aya anjing aya Semiring. Si Adi. Siap. Ya. Si Adi anak Pak Dadang. Misalkeun namanya Pak Dadang anakna kabeh lalaki, berarti si Adi sama dengan lalaki. Eta logika nu itu pernah kan bahasa Pernah, tuh, matematika? Ilmu dasar. Jika mendung Adalah hujan. adalah tanda hujan. Jadi urang nu pohon siap. Oh, besi dipanaskan, non semua logam dipanaskan maka akan memuai. Besi adalah bagian dari logam, maka besi jika dipanaskan akan memuai. Kan itu logika. Jadi erek ulah nepikeun ka orang jujur, dia orang jujur tapi dia suka bohong. Eta logika geus salah gitu dina rumusna. Beli es teh manis panas. Heeh tah. Siap. Saya membeli es teh manis panas tah misalkan. Tah logika geus salah gitu. Eta dina sastra aya Aing enggak sastra. Siap. asal dituliskeun euy. Ku enggak sok. Nanti kamu Urang mau Bayan. bayan. Jelaskeun. Aritan terus mani mah makna sesuai konteks. Baheula mah jadi kiasan gitu. indung bini ya baheula. Heeh, Bu Ani loba kan. Jadi ani. Jadi aya campur atuh dah. Kan profesional ngajina pura kala. Madinah. Makna sesuai konteks. Misalkan lamun orang nyebut anjing ka si Buhi jeung urang nyebut anjing ka nu jelema nu can wau, beda kan? Salah kata-katana anjing. Oh, eta ulah anjing atuh kan saya barang we. Aya barang lur, beda. Henteu urang contohna anu relet jeung maraneh gitu. Anu sesuai. Aya gestur tubuh termasuk teh yang Termasuk eta bisa maknana naon? Tah, eta geus bisa dikaji secara ma'ani. Lamun kieu di Tasik mah barang, lamun di Garut kieu bisa beda gitu. Domba lu. Kumaha kesepakatan ya. tara gaji, lamun di urang mah gaji tara gaji we. Di Garut mah Di Garut mah teuing. gaji. Nya geus lain teh pada apa. Kitu we nya. bensin Lamun dina IG mah aku ingin kembali ke masa ketika 69 hanya sebuah angka. Tah eta geus masuk bisa dikaji secara ma'ani, bisa. Bener. Nya Terus aya badi, amun cukot baheula mah bade, ilmu bade. Eta mah keindahan bahasa. Badi kena biasa. Contohna dina surat Ar-Rahman. Ar-Rahman. Naon aya naon di dinya? Ar-Rahman. Aya si Uto. Nah, ada si Age mah bari tolong. Ar-Rahman. Aya si Uto. anjing cilaka aing. Aing dipencak anjing. Apa pabi ai alai rabbikum atukadziban? Tah. Aya sabaraha kali na Ar-Rahman. Dua kali he. 3 hiji lah da urang geus pasti mangharap. Apa? Tah eta teh tabi aya rabbikum atukadziban 7 ayat pertama tentang surga, ieu tentang neraka. Eta menggambarkan misalkan 7 pintu surga, anu 8 menggambarkan 8 pintu neraka karitu lah. Jadi si angka jeung si kalimat teh sesuai. Tah si 30 hiji teh aya arti deui gitu, nu urang poho deui artina. Siap. Eta keindahan bahasa. Lamun urang teu ngarti bahasa Arab, ngasa ukur Quran teh kitu ya bahasa Arab. Mun urang geus ngarti mah gelo ieu lamun ku jelema mah bisa dijieun.
Misalkeun naonnya? Surat-surat surat pendek tah. Tung nate sararua. Misalkeun Qur'an a'udzu birabbinas, malikinas, ilahinas. Berarti setiap kata setiap kalimat eta teh Beda. artinya belum tentu samanya, lain beda. Lain. Orang bisa nyebutkeun suatu naon untayan liak indah, tungtung nage ararindah gitu siga puisi ya. Oh, Prasa jeung naon? Kiasan. lain Lain kiasan. biasa. Kiasan menurut tadi. Onte. Surakan jadi salah tak? Ulah. Iya nu mata ngadon Indonesia teh. Salah Biasa. surakan. Seorang salah gitu. Siap. Nah, tentunya euy. Bok. Aing Lamun kieu di bisa Indonesia. saja Sep. Namun misalkan daripada nyebut maneh bodoh, lebih baik nyebut maneh kurang pinter gitu. Eta Beda keindahan. Lain. Keindahan bahasa. Jadi Ya contohnya jok. Jok si Indra Primawan. Lamun benda kalau semua benda itu makhluk hidup, saya nggak akan menyuruh rokok. Soalnya rokok ada tarnya. Entar we. Tar, kenapa saya ketika saya nyuruh rokok tolong beliin rokok dok. Tar dok lagi ngerokok. Mantap. Mantap deh. Mantap. Anu kahiji rokok aya taran. Anu kadua si eta nitahna ka rokok. Anu katilu si eta si rokok ngajawab nate. Entar saya lagi merokok. Atau jika pantun lain. Nah, puisi pantun kali itu keindahan bahasa. Oh, pantun teh keindahan bahasa. Dok, boleh ngajian gitu sih kasih Nabi Wawan enak kene bisa tuh. Bisa. Naon? 1.2 koma. Siap. Intina naon? Intina teh hese. Tete hese kurang hese ku sabab indah gitu. Hari bagi. Nah, Ya. eta naon eta bade lamun tina kitab klasik mah tilu poin terakhir teh bayan, mantik, mani disebut nanti ilmu balago. Bagus. Kitab nanti biasa nama tina kitab alfiah biasana nya kanu klasik. Kitab alfiah paribasa zaman baheula. Dan lain-lain teh kunaon soalna loba deui. Sastra kajian sastra teh. Ieu masalah sahijina. Kajian Al-Qur'an bahasa Arab. Lanjut nu katilu. Tah nu disebutkeun tadi teh kerek diajarkeun gitu mes. Mana guys? Kabeh sarua bisa Materina. tuk tak engke teh gitu ketika ieu teh. Iya. Rincian. Nah, ieu nu legend ada legend ulumul Quran. Siap. Ilmu Quran teh nya ilmu tentang Al-Qur'an intina mah kitu. Ilmu Quran. Anu kahiji contohna di dieu nya asbabun nuzul. Asbabun nuzul teh sebab-sebab turunnya Al-Qur'an. Urang lamun teu apa asbabun nuzul cilaka aslina eta mah. Misalkeun aya Qur'an menyebutkeun perangilah dan bunuhlah dimanapun kamu ketemu orang-orang yang kafir. Lamun teu apa sebab eta diturunkeun ayat, cilaka urang miti asup Islam, kudu ngabunuh. Kafir lu. Kafir maneh hampura. Wah ya, kudu apa eta konteks turunna teh keur kajadian naon? Nah, keur di suatu tempat eta hungkul. Nah, naon hukum teh bisa nepi ka ayeuna ngarembet. Aku mah cara ngabandingkeunana yeuh bae mah pembukaannya nya. Cara ngabandingkeunana anu mutlak ulah jeung anu ketika turunna teh eta teh kunaon? Aya matakna urang kudu engke bakal ngaji eta subun nujul. Kita ditempowi riwayat. Kayak mah subnang kayaknya eta mun Nah. ngaji. Cekeun tina Ya tapi intinya bisa lebih diperinci gitu kan. lamun jangan saya lamun kejadian misalkan kan contoh tadi misalkan bunuhlah orang-orang kafir gitu nya. Lamun nu jika jihad bom bunuh diri nu kala itu eta Bodoh. Henteu apakah salah konteks Nya si dalam eta. pemahaman Al-Qur'ana? Kuat aing bodoh. Si eta teu apal asbabun nuzul teu diajarkeun. Matong kompas. Nah nu nanya geus Lain mana mata euy geus kompas. di Cirebon cenah padahal mah. Sebling. Teu apal mimitina. Teu apal mimitina. Siap, mantap. Cicing. Cing, siap. Ya. Yo eta sabun nuzul teh nu kitu, kurang kudu apal. Kayak riwayatna aya. Biasana mah ayat ieu diturunkan ketika Rasulullah naon tah. Biasana mah ku hadis dijelaskeun. Badar. Terus rasem Al-Qur'an atau kodifikasi. Rasem. Nah, zaman baheula Quran teh teu meunang dibukukeun.
dibukukeun ketika Abu Bakar, zaman Abu Bakar. Dikodifikasi teh dikumpulkeun dijadikan sebuah buku. Jadi pas zaman Utsman, matak lolobana rasem Utsmani. Nah, urang lamun teu diajar rasem Al-Qur'an, kumaha mimitina Qur'an nu tadina kan saukur hafalan, jeung tulisan-tulisan tina pelepah kurma, tina daging kulit yang nu disamak, nu dikape. Jeung tina batu nu diukir. Urang mah engkena bakal dipertanyakeun gitu ku batur anu teu apaleun. Nu teu apaleun Islam disangkana teh Qur'an teh jeung Nabi Muhammad we gitu. Eta mah sejarah lah, diajar sejarah. Bagaimana proses turunnya wahyu dimiti dari Allah, malaikat, Nabi Muhammad bikin ka urang gitu lah intina mah. Luy. Nah, ieu qiraat dina ulumul Quran. Anu dimaksud qiraat di dieu perbedaan bacaan Al-Qur'an. Jadi anu sahihnya Quran teh diturunkeun melalui 7 dialek. Lamun 7 dialek teh logat. Aksennya. Aksen tah. Lamun Quran turun di Indonesia mun aya Quran versi Sunda, versi Jawa, versi Madura, NTB, Papua. tah bisi engke urang ka Afrika bacaan Quran aja di misalkan surat Wadduha, wadduhe jadi gitu. Sieun naon sih wadduhe. Urang misalnya urang teu diajar gitu bahwa qiraat lain mah bacana gitu. Siga meureun lamun Quran turun di Indonesia versi Jawa mah dirobil ngalamin we anggareun. Jadi berarti salah soalnya zaman Rasul ka komunitas ieu ka naon RW dieu mah geus manehna macana kitu da maca kieu mah moal bisa gitu. Aya riwayatna eta mah turunan. Dah lagi mau sekedeng ya sih, boy. Ya asin kami sih martabak we. GoFood dah. Asin ke bawah sih. Oh, amis. Gua tuh bikin lo, Bro. Kayak mulai dia beli. Oh, Keju coklat ya. Ya paling simpel mah juga bahasa kejadian nu ieu merenya teh Al-Fatihah gitu kan ya. Nu cek Jokowi eta kumaha gitu teh. Aksen Jawa orang Jawa kan Eta mah kesalahan. Lain eta dan beda deui ieu mah. Beda konteks. Jadi Rasul teh versi kahiji nu ku urang dibaca sapopoe meureunnya. Urang mah yakin KBG arapanangan hiji versi utama gitu eta. Palma ya loba ayat 7 muridna teh 2 orang 2 anu soalna jadi 14 cara baca. Anu wajibna mah hiji we nu mana urang lah, nu penting mah mursidna nepi. Ari aksana 7, ari cara bacana 14 gitu kumaha. Heeh. Urang apal teh lamun ke di sekeliling dunia jeung di Afrika pasti beda macana. Iya. Di Madinah beda, di Turki beda. Wadduhe gitu. Wadduhe wal laili idza saji. Rokna na YouTube bakal aya nu. Eta qiraatnya dina ulumul Quran. Diajarnya supaya apal urang gitu. Terus aya muhkam jeung mutasyabihat. Jadi tina ayat-ayat Al-Qur'an teh aya ayat anu maknana jelas, aya ayat anu maknana samar. Ambigu. Anu bisa ditafsirkeun banyak makna gitu. Emang kitu nanti Allah supaya relate jeung berbagai urang mikir jeung relate jeung berbagai masa daya naon zaman. Misalkan anu muhkam, asa geus nulis urang teh. Misalkan ayat-ayat nerangkeun bahwa surat Al-Ikhlas misalkan teh. Allahu ahad, Allahu somad. Eta mah geus ayat muhkam eta mah. Pasti jelas mau bisa ditafsirkeun. Allah hiji, Allah mau bisa boga anak gitu. Eta aya muhkam. Mun ayat mutasyabihat mah contona la mastumun nisan eta anu ayat batal wudu. Naonnya euy. Tapi gadinya mah euy, tara batal urang wuduna soalna. Siap. Iya. Mantap. Jadi hal-hal anu ngabatalkeun wudu teh dirincikeun ukuran teh. Salah sahijina lamastumun nisa ta lamasa dina berbagai budaya, dina berbagai orang Tasik, orang Ciamis beda. Lamasa teh naon? Aya nu nyebut menyentuh, aya nu menyebut bersenggama, aya anu nyebutkeun karangsang. Jadi aya tilu madhab urang teh batal wudu teh aya nu ngan saukur nyepeng batal, aya nu kudu bereaksinya urang aya hasrat karek batal, aya nu batal teh
berhubungan suami istri karek batal gitu wudu. Katakan si Ujang kamari geuning ya. Da urang mah teu batal Muhammadiyah mah eta beda madhab gitu. Madhabnya. Dalam Mekah mah kabeh madhabna pasti madhab eta anu teu batal anteu. Mah jadi atuh ayo keur ngurulingan kabatin toilet deui ya. Eta maknana mutasyabihat mah bisa diartikan berbagai macam. Fleksibel ya. Lain berarti Quran teu konsisten, tapi emang di berbagai budaya, tempat jeung waktu eta tilu hukum bisa kapake. Kondisional gitu. Heeh. Terus muhasabah. Muhasabah mah keterkaitan ayat dengan ayat yang satu. Jadi ayat misalkan kudu muka Quran euy mun dia mah euy. Bela buka lah we. ngerti. Jika nu kasus si Ahok anu Lain. Misalkan hiji hiji ayat di surat benar. Launan. di surat Al-Baqarah misalkan tidak dianggap beriman orang-orang yang berbuat zalim dan non celaka di akhirat lah gitu intinya mah. Cek sahabat Rasulullah mun kitu mah kabeh ka neraka ada urang tiap jelema ge pasti pernah melakukan kezaliman. Cek Rasul teh zalimna lain zalim melakukan dosa tapi aya di ayat musajen bahwa sesungguhnya perbuatan zalim itu adalah yang menyekutukan Allah. Tah disebut zalim di ayat ieu mah ieu zalim syirik gitu lain zalim urang nipu ka batur misalkan teh nya. Perbuatan dosa lah gitu nu standar. Eta mah kabeh geus pasti ngalakukeun nya, pernah gitu minimal. Iri dengki gitu kan zalim berarti. Lamun anu zalim bakal asup neraka mah urang mah bisa ka surga tuh cenah. Lain nu disebut zalim di dieu mah di ayat nu selanjutnya aya dijelaskeun. Itulah sasahijina nya jeung loba ulumul Quran teh eta mah sebagai pengantar we. Mata urang resep One Piece teh sarua euy, loba muhasabahna. Contoh Dina One Piece no. si Arlong zaman Sinami episode sabaraha eta. Aya deuna di Pulau Manusia Ikan, jeung relate di jalanna alurna. Tak kurangi kitu lo Bandung kitu. Oh nyambung gitu. Nyambung. Aya teh geus aya teh. Fosforius. Henteu fosforius mah. Kila-kilana mah geus aya di episode ieu, digenrekeun nama di ayat selanjutnya. Makanya nonton drakor loba. Si anu kekuatan besot teh si Beri sa. Beri besot. Beri Nomi. Si Belami, tas eta di anu samemeh acan kaluhur geuning kan. Aya. Si Belami apa? Apa ini? Apa pemain MC Ketinggalan. Papangi deui di Dressrosa. Naruto we sok contohna aing apa. Nah, mun Naruto mah geus dieukeun di bewarakeun bahwa anu ngabangkitkeun Kyuubi teh si Obito. Kapan ngabeun namakan aya non episode terakhir. Si Obito. Balana si Nobita. Siap. Aing kira teu ngarti. Itu maksudna ngalogikeun kan urang teu ngarti. Maksudna kunaon One Piece bisa edan, Naruto bisa edan, cari tanah unik. Saling relate gitu episode ieu. Quran ge sarua gitu, legendna teh. Al-Qur'an lebih legend teh sabab zaman baheula tuh. Ayeuna mah zaman jelema ayeuna mah. Ya, kieu lah meureun lamun ieu mah. Urang jeung si Adi teh sering panggih baheula teh Jang Asep, tapi si Adi can jadi asup kana peran urang. Can asup kana film si peran ieu keneh lah baheula mah. 2014 urang ka dieu. Jadi ngabalad, lamun tina film si Adi berarti lamun aya urang kacaritakeun ayeuna mah kitu meureun nya. Nah, bisa nya. Mantap tuh. Karena baheula pernah kenal tapi ternyata diceritakeun nama di tahun-tahun selanjutnya. Si Adi selanjutnya. baheula urang berada deket ngan panggih mah osok. Kieu misalkeun nya. Paradang teh pengusaha sukses di Malaysia. Buhi teh ka Malaysia can apa asa Paradang teh. Kabeneran panggih ngobrol, anjing kabeneran orang Tasik, ngobrol dibere gawe buhi teh segala rupa. Jadi sukses we eta. Balik ke Indonesia, ulin ka Samit, papanya si Adi teh terputus hubungan jeung kolot teh. Misalkeun. Kan ku sabab aya ngaranna ge sinetron, jadi deket, jadi buhi anu ngabantuan si Adi sok ngamane gawe urang rek nyieu usaha. Aing bantuan maneh wae ya. Siap. Lain jadi nu disebut munasabah teh eta keterkaitan antara cerita Malaysia Indonesia aya. Jeung berkaitan bayar teh budak Paradang nu di Malaysia eta teh gitu. Jeung paling nyukseskeun urang gitu. Nah, loba anu gitu di Quran mah gitu. Tah ayeuna nu kaopat.
Orang ketika mengkaji Al-Qur'an engke bakal ngabahas tafsir. Anu kahiji metodologi tafsir. Eusi nanti naon wae nu kahiji metode penulisan. Jadi kitab tafsir teh kan aya mang rebu-rebu loba kitab tafsir teh. Tapi semua kitab tafsir anu dikarang para ulama boga keunikan, kekhasan, cara penulisan yang beda-beda. Nu kahiji metode penulisan. Secara garis besar metode penulisan teh aya 4. Nu kahiji tahlili. Tahlili mah jadi misalkan orang nafsirkeun Quran ya. Al-Fatihah bismillahirrahmanirrahim. Dina aksara bismillahirrahmanirrahim teh aya bahasa anu sangat relate dengan kehidupan bangsa urang misalkan ujung di bidang sastra lah di genrekeun sastrana kieu. Terus secara hukum bismillahirrahmanirrahim teh sasuka fikih. Secara hukum bismillah teh bisa dijieun urang ketika memulai aktivitas. Terus misalkan secara saintik dijelaskan bismillah teh bisa mengubah air menjadi partikel halus gitu. Eta nu ngaranna tahlili. Tahlili teh menafsirkan secara komprehensif. Jadi aya kitab tafsir anu corak penulisan teh nu kitu gitu. Saaya teh panjang bisa panjang ngajelaskeun teh. Terus aya ijmali mah nu pendek-pendek. Kudu ieu lamun pasana mesti apa kitab Jalalain. Eta mah saeutik ngajelaskeun teh bismillahirrahmanirrahim bahwa eta teh kalimat keur ngagungkeun Allah. Ar-Rahmanirrahim eta nunjukkeun bahwa Allah teh mempunyai sifat mikanyaah ka jelema. Ar-Rahmanirrahim Malik Yaumidin bahwa Allah teh ngarajaan sakabeh alam. Jadi bisa ukur alam dunia, alam akhirat kita ngaseukur kitu hungkul, pendek-pendek. Eta ngaranna ijmali. Terus aya muqaron. Nah, jadi ijmali mah ipis tafsir teh biasana nya saibis-ibisna tafsir paling sakieu gitu sajilid. Anu tahlil mah bisa 12 jilid teh. Superpusieun we. Sakieun tah ieu teh. Mah jutaan ieu kabeuli. Terus muqaron mah perbandingan. Lamun ayat ieu cek ulama ieu mah kieu, cek ulama ieu kieu, menurut urang kieu. Perbandingan eta mah ngabandingkeun antara pendapat jeung pendapat lain. Dihijikeun kesimpulan kana. Nya kan beuki dieu beuki modern Bagi pemikiran bahaya teh. teh yang sepun kitu. Teu naon. Bagi liar gitu maksudnya teh. Itu model metode si UAS-nya model ngaji. Jadi bisa jadi eta teh untuk memperkuat argumen urang, bisa jadi bahwa ada perbedaan di tempat lain. Jadi eta perbandingan dalam lain rek ngagelutkeun gitu. Heeh. Perbandingan anu fair. Segala madhab dijelaskeun Yang urang ieu mah nya model kitu. intermejo ya da slow ieu nya henteu untuk kabeh pengantar. Ketika Yahudi Wahyudi. kafir lahnya non muslim pasti jadi ahli neraka suluh. Heeh. Urang sempat teu narima gitu ya. Maksudna teu narima teh bager gitu teh jelema teh bener kebenaran kaluarna tina beuteung rahim Kristen. Otomatis dong Kristen. Karena mau tidak sebenarnya orangnya Islam teh karena kalau orang Islam kabeh lah kan. Bener teh? Nya lamun ayeuna nya beda jeung si Didi Kubujer meureun anu beda teh. Meunang sorangan. Teu tahu botaknya. Heeh. Abi Ayeuna lamun naon salah budak eta gitu jeung sih. Beda lain non teh. Lain metodologi tafsir eta mah beda deui eta mah kajianna. Teologi ke eta mah aya dijelaskeun. Tapi kira secara garis besar nama kahiji eta mah hak prerogatif Allah. Kadua urang erek naon? Urang teu bisa menghakimi. Meskipun saya kafir misalkeun teh cek hukum asup neraka, tapi ketika di akhirat saya asup ka surga urang ulah aneh gitu. Kalau eta. Eta mah kalau urang uruskeun kaiman. Ya dina Islam mah kaimanan pribadi. Tapi perlakuan sosial eta mah urang kudu milu ikut campur ikut andil gitu. Bager ka tatangga barang mere gitu. Ulah nempo si eta jelema naon agamana naon gitu. Gotong royong karitulah. Matak diwajibkeun doakeun aya hidayah teh nya. Nah, ketika berbicara iman personal eta mah ulah ngaganggu, ulah musik jeung ulah ngejudge.
geus puguh si eta tara salat teu atau si eta lain Islam. Urang teu bisa ngejudge wayahna maneh di akhirat kana neraka euy. Teu meunang eta mah. Gusti. Ya ketika nu dipikok ya can puguh orang Garut gitu. Nah, Tapi kok ya. oke mah eta mah kena aya bab teologi antara ikhtiar dan takdir. Eta mah leuwih jero kan secara garis besar bahwa jelema teh dibere takdir tapi kalau diberi potensi untuk ikhtiar gitu. Eta mainna di dinya gitu. Si eta ikhtiarna nepi ka mana, takdir Allah mau bisa dirubah-rubah gitu. Maksudnya persetujuan ACC Allah. Qadarullah. Lamun Allah ngasese apapun yang non hukum alam mau bisa ngagugat gitu. Siga anu mobil teh gini, di pabrikna mah dibere 2000 cc. Kan urang nepi ka Garut erek sabaraha jam, sajam 2 jam 3 jam kumaha urang eta mah. Kecuali geus di hack gitu kudu boga pabrik. Sia mah wayahna kudu sakieu misalnya. Eta prerogatif pabrik ya. Terus teh siga naon deui nya? Oh ngalontarkeun. Ih poho deui ngalontarkeun teh. Pokona mah anu hukum pasti nama bahan balna eta ukuran balna eta anu ngajadikeun si eta mantulna sabaraha meter mah angger kumaha urang. Ngan sajago-jagoana urang bahan anu kitu jeung ukuran sakitu mah paling jauh ge ka dieu gitu. Mah bisa tah ieu. Ieu mah hak takdir Allah. Ari nu itu mah usaha urang itu mah. Anu nepi ka dinya kumaha ngalemparkeun urang. Eta ikhtiar jeung takdir gitu aya mainna di dinya. Bieu teh karek tina metode penulisan aya ijmali, tahlili, aya muqaron, aya tematik. Tematik teh naon ieu poho deui ngaranna teh. Mantap ya. Pokona mah tematik we. Jadi eta mah misalkeun bab tentang haji, ayat-ayat tentang haji ditafsirkeun dina bab eta. Eta mah biasana sabuku-sabuku atau sa jilid komplit tapi per babna teh perbahasan. Misalkan ayat-ayat tentang pernikahan, ayat-ayat tentang pernikahan kabeh ditafsirkeun di dinya. Jadi urang babari neanana gitu dirangkum gitu. Untuk sudah yang ngecas sok. Interupsi permisi. Jadi aya daftar isina gitu. Si bos Wahyu. Soalnya kan ari Quran mah anu cek urang tadi teh kadang aya naon pembahasan pertama di surat ieu ayat sakieu, pembahasan kedua di surat ieu ayat sakieu gitu. Beda surat ge lobanya. Oh, beda. Tapi sareng ngajelaskeun tentang pernikahan gitu. Atau menjelaskan tentang hukum waris. Tah, ku metode penulisan ide tematik mah per bab itu. Ieu bab waris, bab nikah, bab naon, bab naon. Ayat-ayatna ieu misah gitu. Terus corak. Tah, corak tafsir kumaha naon latar belakang si penulis. Si penulis lahir di mana, sakolana di mana, ikut organisasi naon, di zaman naon, eta mempengaruhi penulisan. Misalkan Buya Hamka, orang Indonesia nya, Buya Hamka besarnya maksudnya non progresif nulis nate ketika zaman peperangan penjajahan, nulis tafsir lagi di juru penjara. Jadi ketika ayat-ayat tentang perjuangan, tentang kenegaraan dispesifikasikan karena kemerdekaan Indonesia, ulah heran ya. Lain berarti tafsirnya salah. Emang tafsir perjuangan harga diri relate gitu jeung kemerdekaan. An kunaon Buya Hamka ngaitkeun jeung kemerdekaan Indonesia kusabab waktu nulisna mainna ke dalam penjara dalam penjajahan itu. Ayeuna aya nu tafsir saintik. Si eta mah emang sekolah sains tapi meureun aya ketertarikan atau di dalam keluarga pesantren meureun. Papanggih ilmu jeung Quran jeung sains. Corakna saintik. Jadi ketika ayat-ayat Al-Quran tentang lihatlah langit dan bumi penciptaan Allah,
dijelaskeun teh Venus, Merkurius, karitu terus teh lapisan ozon pasti nu karitu dibahas teh. Allah menumbuhkan dari yang hidup, mematikan yang hidup dari yang mati. Ngajelaskeun tentang tumbuhan pasti. Itu tak eta corak penulisan anu mempengaruhi teh si eta sakolana latar belakang pendidikan lah. Latar belakang keluarga, latar belakang masyarakatna naon siga naon jeung di zaman naon si eta nulisna gitu. Aya nu sains, aya nu bahasa, biasa namanya. Terus aya nu hukum. Jadi lolobana teh nuliskeun tentang hukum bikin kali itu. Tafsir Sufi aya. Jadi eta mah ngajelaskeun Quran teh aya anu panjang lebar teh ayat tentang kesupian gitu, tentang zuhud, tentang warong kali itulah. Eta penulisna pasti sufi gitu. Sufi juhud waro. Lah nya bedana lamun urang ngaji hungkul ngaji biasa anu level ka hiji kan saukur dibacakeun gitu. Urang tak apa sanu ngarangna biasana mah tadi disebutkeun sanu ngarangna. Kan saukur kitab anu menurut kitab anu. Nah ketika urang diajar ulumul Quran, urang moal aneh kunaon sih dina kitab ieu aya berpendapat kieu gitu. Oh si eta mah nu ngarangna hirup di zaman eta jeung sakolana di dinya jeung misalkan hirup di lingkungan eta gitu. Ya berarti ya anu asup keneh kana nunjul ulumnya kudu apa mimitina teh amereun. Nuzulul Quran. Siap. Nuzulul Quran mah diturunkan ayat ieu mah anu si penafsirna si ulama nu nyieun tafsirna. Nya leuwih sarua kudu apa teh historina kunaon make. Nya kurang lebih sarua ngan bedana teh ieu mah ulumul Quran sebab nuzul mah ieuna indukna Qur'ana. Sebab turun Qur'ana ieu mah sebab si eta kunaon nulis itu. Latar belakangna. Namun misalkan yang barak samit yang tafsir pasti tentang kealaman bakal loba dibahas itu tah maksud teh. Ya ketika aya kata cinta urang nuliskeun jeung si Adi nuliskeun Beda. Tafsirna atau definisina pasti beda kan tentang cinta gitu meureun. Nah bedana lamun nu ngaji biasa mah ih naha maneh mah kitu tadi kamari urang ngaji mah lain kitu ayat eta teh artina. Lamun ngaji biasa bisa jadi pas ya lamun urang ketika ngaji paket komplit ngerti oh eta mah si ustad eta si ulama eta apalah geus gitu. Anu cocok jeung urang mah ieu gitu. Nu penting mah ulah saling nyalakeun geus gitu. Antara NU Muhammadiyah dan Persis. Eta tina corak, terus tina sumber. Jadi ketika seorang ulama menulis kitab tafsir, aya nu sumberna teh bil matsur mah sesuai hadis atau anu tadi teh nafsirkeun ku Quran deui. Eta mah aya riwayatna gitu, anu hadis riwayat Bukhari, Muslim. Aya anu bil ro'i mah ku logika siga kira dibahas orang tak non skripsi orang tentang eta tafsir biroi gitu logika. Oh jurusan naon kuliah anu skripsina ngabahas alien. Siap. Astronomi meureun. Jurusan filsafat jeung urang jurusan Quran. Soalnya make tafsirna tafsir biroi gitu. Cek ulama anu mah misalnya salah satu argumena sebagai contoh bahwa Nabi Muhammad mah nabi-nabi lain mah diutus teh anu RT-eun, anu sakotaeun, anu sanegaraeun. Nabi Muhammad mah alam semesta kabeh teu dina naon kata teh kata jama semua alam berarti rek alam urang, alam jin. Bahkan alam-alam anu ku urang teu dipikannya oge bisa jadi gitu. Maksudna namun urang dibahas eta dina eta teh kunaon aya kemungkinan makhluk hidup teh ditemukan tina jumlah planet sekian miliar kali itulah ditafsirkeun nanti. Tapi berdasarkan Quran gitu. Allah menciptakan bumi terus dari minda batin dari jenis-jenis dabah dan malaikat yang Allah sebarkan ke keduanya sebarkan ke langit dan ke bumi. Lamun man di bumi man geus bogo jelema gitu. Tapi man anu di langit naon malaikat malain man mah kata ganti untuk orang anu belegedeg gitu. Ngajirim. Jeung dabah teh sejenis hewan melata naon atuh. Nu di urang mah binatang geus bugun. Jadi di ditu naon eta apa orangnya gitu. Iya, mikrobiotik. Bisa jadi dan Man anak. Eta maksudna eta salah sahiji contoh tafsir birro'i gitu. Selagi eta ngan saukur bisa jadi terjadi masalah kan lamun yakin pasti mah bener ya aya alien teh eta teu meunang.
atau yakin eueuh lah nanaonan eta mah saukur jingan Yahudi. Oh, jadi Eta nu teu ketika menang. Jang Asep kunaon bisa skripsi ngabahas alien teh eta panduanana. Lain panduan. Salah sahiji Salah sumber satu referensi. sumberna tidinya referensina. Selama argumen nempi bisa jadi berdasarkan bisa dipertanggungjawabkeun. Mantap. Nah, Ya. eta dina sumbernya Iya. aya nu secara ieu. Terus aya anu katilu sumber teh naon? Lamun di urang mah intuisi. Jadi berdasarkan rasa cipta manehanana gitu. Ngalir ya. Ngalir. Intuisi heeh. Aya anu nafsirkeun Quran. Cek urang mah kieu euy kunaon sabab ieu teuing kerteg hate kadinya euy cenah arti ieu teh gitu. Feeling Feeling good lah. feeling seng. Eta Ya puas. Mau bedobek kadek. eta metodologi ya. Terus aya membahas kitab tafsir tah ieu nu ngaji biasa mah ieu sabenerna mah. Membahas kitab tafsir urang misalkeun teh pengajian di RT hiji bawa kitab misalkeun kitab Jalalain ya. Ngan hiji kita Ibnu Katsir. Ayat bismillahirrahmanirrahim tafsir teh kieu ibu-ibu tah. Iya. Soda kalau lazim beres. Membahas kitab tafsir mah eta unggul. Teu jero ngan saukur hiji kitab tafsir. Tapi engke ketika orang ngaji paket komplit, membahas kitab tafsir teh kahiji ngabahas eusina naon jerona, terus ngabahas si tokohna, ngabahas tahun sabaraha ditulis, kunaon kitabna ngabahas eta dibahas ke. Jadi apa gitu bisa memaklumi kunaon eta bisa nulis kieu. Kunaon Soki bisa eta nulis puisi jeung nulis perjuangan, eta hirup di zaman naon gitu kekayaan kumaha. Jeung eta orang naon nah Idealis. orang idealis terus teh nah bordak indie atau bordak K-pop bordak naon gitu. Jadi orang moal lamun sapintasnya maca buku Soki halus, ngan saukur alus, geus we. Tapi ketika orang diteliti siapa Soki tah orang bisa aya bayangan tersendiri jeung aya nilai tersendiri, aya penilaian tersendiri gitu. Karti menurutnya contohnya lah misalkan Soki. Sok nate. Begitu ngaji tafsir. Ketika orang apa anu nyieuna, bagaimana si eta bisa menjadikan sebuah tafsir nasiga kitu, bakal lebih paham gitu. Moal saukur oh nyanya kitunya Quran teh. Tah jeung ieu ya. Banyak yang salah masyarakat, tapi lain salah masyarakat. Oke, cik urang mah nu nyampaikeunna anu salah mah. Ketika si ustad ngaji kitab, ngaji sorogan gitu ke masyarakat, geus tutup sadaqah we teu disebutkeun bahwa ieu teh ngan seukur salah satu madhab atau salah satu metode, salah satu pendapat. Jadi bahwa anu disebutkeun teh lain mutlak kebenaran 100% gitu. Mata kalau basi disalahkeun teh. Dari lemur urang mah kieu euy, baju teh misalkeun di anu di lemur urang mah da kieu baju Islam teh. Di lemur urang mah puasa teh kieu euy. Eta salah sahiji kesalahan teu disampaikeun komplit gitu bahwa di tempat lain bisa beda gitu. Ieu mah anu cocok jeung daerah urang jeung masyarakat urang. Contoh lagam shalawat ya nya. Nah, misalkeun 45. Ini model si metode si UAS mah kan model ngaji teh di madhab ieu mah disebutkeun kabeh. Soalnya tempo sakolana ka mana atuh gitu. Beda. Tapi gelarna nepi naon nepi ka S3 gitu. Bedana ngaji biasa jeung gitu. Si UAS mah kitu nya. Komplit teh. Disebutkeun gitu sumber-sumber nate si Ya. mana wae. Membahas kitab tafsir mah eta nya ngabedah lain ngan saukur eusina tapi dibedah kabehna gitu. Terus dakhil mah kerancuan dalam nafsir tah. Tadi kan loba penafsiran, aya teu penafsiran melenceng aya nu dakhil. Biasa nama faktor nate faktor ekonomi, faktor politik, faktor fanatisme. Baheula aya ayat Al-Qur'an tentang Ka'bah dipake kampanye ukur petilu baheula zaman Soeharto nya. Tah eta salah sahiji dakhil gitu. Terus aya aliran-aliran sesat dan berdasarkan bahwa orang teh Imam Mahdi berdasarkan Al-Qur'an ieu tah kieu geus buku adahil eta mah. Aya ke mana nu disebut adahil, mana nu disebut henteu gitu. Mana nu disebut melenceng, mana disebut henteu. Aya ke teorina disebutkeun. Jadi ulangan saukur kabeh ditarima pendapat tapi tempo deui teh teh. Dipilter deui teh beuki menyurut anu inti nama anu relate jeung kehidupan urang jeung masyarakat urang gitu nu dipake mah eta. Terus ieu hadisnya sebenarnya bisa jadi kajian tersendirinya, nah soalnya
kajian panjang. Tapi kusabab tiap tafsir Al-Qur'an pasti aya hadisan. Kusabab zaman Nabi mah eueuh tafsir teh ka Nabi we. Ya Rasul ieu teh kumaha penjelasanana. Jadi misalnya kieu tah. Penjelasan kieu tina keluar tina mulut Rasul eta disebut hadis gitu. Pasti ketika belajar tafsir hadis mah pasti kabawa kan kusabab gede gitu kajian hadis teh biasa nama menjadi kajian tersendiri misah gitu. Bab khusus gitu. Terus saya terakhir nama iya pengaplikasian Doib tuh menurut gitu. lain. Urang diajar Quran teh naon ieuna dampakna yang urang naon nu bisa diambil gitu da eta teh mukjizat eta teh wahyu tapi lain ekeung. Siap. Nu kahiji ibro teh pelajaran. Sebenarnya Al-Qur'an itu hukum nama kan 10% hukum mah. Tina Al-Qur'an teh. Tentang nikah, tentang zakat, tentang haji, perkawinan, waris. Kan 10% sisa nama tentang kisah, pelajaran orang-orang terdahulu. Terus teh wasiat-wasiat anu diceritakeun misalkan Nabi naon ka anak-anakna, Nabi Ibrahim ka anak-anakna. Terus teh Ali Imron ka anak-anakna, wasiat, nilai-nilai kebaikan kali itu nyun persalo kan manu. Meskipun saya lain Islam ketika ngagunakeun ajaran-ajaran anu aya dina Islam pasti moal bertentangan gitu. Sabenerna mah. Kan kusabab zaman ayeuna mah anu ditonjolkeun hukum. Jadi Islam teh dipandang ku batur teh ilmu hukum anjing asup Islam loba hukumna loba aturanana rudet. Padahal kan 10% dina Quran teh hukumna mah gitu. Sesana mah nu kaditu. Tentang kisah peperangan, tentang moral kaditu. Umat cerita zaman Yahudi gitu. Anu non inti nama diikuti pelajaran kumaha umat Yahudi baheula ka nabina siga kumaha. Urang ulah kitu tah siga nu kaditu. Ayeuna makan ustaz apa hukumnya? Jadi mau maju-maju gitu. Urang mah yang pengajian teh umat Islam dina Quran kudu menjadi umatan rahmatan lil alamin. Rahmat bagi semua orang, bisa menyantuni, bisa mengasihi cenah kumaha. Sing loba duit, ajarkan ekonomi pengajian teh kitu kudu nama. Lain berarti salah tapi loba teuing nu ngabahas tentang hukum. Kayak tak kurang di ieu na di handapna hablum minallah geus buku namanya tentang hubungan kita langsung dengan Allah. Jadi ketika orang ngaji Al-Qur'an teh belajar Al-Qur'an, urang apa sah urang apa sah si abang. Orang apa sah nyiptakeun kita intina mah eta gitu. Bahwa orang teh makhluk yang diciptakan Allah gitu. Anu dikudukeun ibadah, salat nu karitu gitu. Hablum minanas, tah lobana mah hablum minanas. Islam ajarkeun hade kata tangga ulah goreng hate kudu menjadi non mananya aya di handapna deui teh. Salapannya ge bel. Dabi ya ngaret anjing, ngaret. 10 menit deui. Mantap. Ieu terakhir dah. Iya. Anu legend mah ieu mah di ayat pertama. Kalau teh ngomong ka malaikat, urang rek manusia euy jadi khalifah di bumi, didebat kan ku malaikat teh, ulah jelema tukang rusak kitu kieu. Mun maneh cing maneh mau apa, urang mau apa mah urang nu nyieuna. Urang teh ditugaskeun jadi khalifah di bumi. Da khalifah teh naon? Eta nu diajarkeun teh dina Quran teh. Sebagai pengurus, sebagai pelindung, sebagai pemimpin, wakil Allah di bumi. Jadi kegiatan ekonomi urang kudu berdasarkan si abang. Kegiatan ekonomi orang kudu berdasarkan bahwa kita imah urang alam dunia bumi teh gitunya khusus planet bumi lah. Imah urang gitu. Anu urang jang urang keur urang si abang teh. Kegiatan ekonomi urang ulah ngarusak alam semesta gitu. Terus kegiatan politik urang ulah anu nyieun kericuhan masa ulah nyieun mungkin teh jadi ngarusak hubungan sama manusia. Kegiatan diajar orang ulah nebikeun ka nyigeg ngan sikut batur gitu. Urang teh sebagai khalifah di teh ngurus alam semesta ulah nebikeun. Alam semesta teh nya berarti bumi meureun sasatoan, bibinatangan kabeh we nu menyangkut eta Alam. soalna mata rantai orang saling membutuhkan gitu. Eta orang sebagai khalifahnya tina Quran teh. Terus
umatan wasaton dah. Urang teh umat penengah gitu. Kuduna ketika ayana orang sebagai umat Islam teh kudu menjadi penengah bagi orang-orang lain gitu. Jadi wasit orang teh wasaton, umat yang moderat yang menengahi. Baheula atuh Nabi ini boga naon hijrah ka Madinah. Di Madinah teh orang Nasrani, Yahudi kabeh oge, Islam mah karek sabrasiki gitu di Makkah unggul. Bisa jadi presiden, bisa jadi hakim agung, bisa menjadi menteri perdagangan gitu sekaligus segala rupa. Diakurkeun kabeh ku Nabi mah jadi Madinah negara Islam. Tah eta contoh nu kudu dipikeun contoh ku urang teh ayana Islam teh justru kadamaikeun batur gitu kudu nama. Urang teh umatan wasaton gitu berdasarkan Quran. Anu di Mekah mah alinya anu teu milu hijrahnya. Itu milu Badriyah tahu. Kabeh ge hijrah ge kan saware. Ali nyusul. Ta rahmatan lil alamin. Urang teh kudu ciri apa aya hiji hadis menyebutkeun hari umat Islam teh naon? Intina teh cika teh umat Islam adalah orang yang kehadirannya tidak tidak mengancam hidup Menyejukkan gitu. Cuma ngarang bebas wae menyejukkan sih jeung nana tarucingan. Oh tah. Muslimu aya eta tah ieu na. Muslimu ari jelema muslim teh nyaeta jelema anu bisa nyalametkeun atau bisa menjadi rasa aman orang lain yang ada di sekitarnya. Baik oleh mulutnya maupun perkataan maupun oleh perbuatannya. Aing pisan. Eta jelema Islam anu kitu. Mantap. Ketika aya jelema non muslim hirup berdampingan jeung urang, main hate merasa aman aya urang teh gitu. Non teu ngarasa kaancam hartana, teu ngarasa kaancam keimananana, teu ngarasa kaancam hartana, tah eta jelema Islam gitu. Anu membikin tenang orang lain gitu, bikin nyaman. Tretan muslim. Ayeuna lamun aya orang non Islam papanggih jeung nu di jubah jeung nu dikopiasieun, jadi tanda tanya besar ku non Islam teh jadi dipikasieun ku batur. Tanda tanya besar eta pikiran eta kunaon sababna. Karena baheula yang pengikutnya lain ku rasa takut jangan strainya. Bisanya sok we eta mah loba faktor lah sambil urang di sedikit-sedikit diajar itu. Terus aya eta ieu mah nu sok dipake ku Ridwan Kamil ya. Khairun nas anfuhum linnas. Sebaik-baiknya manusia adalah orang yang bermanfaat bagi orang lain sakitu. Islam mah gitu. Selain tinu salatnya eta mah geus pukun nu rukun iman aya ieu. Eta nu salat mah hablum minallah. Heeh. Urang kudu manfaat ka batur, mun teu bisa manfaat minimal ulah nyusahkeun batur atau nyieun mamalah ka batur. Geus sakitu ge mencakup kana sagala rupa, ngacakup kana mere sedekah, mencakupi kana ulah ngagorengkeun batur, mencakup kana ulah julid ka baturnya, ulah curang tina usaha sagala rupa, mencakup khairun nas anfa'uhum linnas jeung ayana urang teh kudu bisa menjadi penyejuk dan pendamai orang-orang sekitarnya. Ya tah intina mah sakitu. Mantap. Geus. Saudara. Belat. Ya, meureun eta mah sebagai bubuka, kusabab panjang teh da bubuka gitu ngaranna ge. Mudah-mudahan we aya tambahan wawasan meureunnya. Amin. Manfaat Sin manfaat. aslinya. Mantap. Nya urang kunaon erek make paket komplit teh supaya tangkena kan estimasinya kieu ya. Barudak ini. Dia mah menol. Dina grup kan orang ti setengah 8 jam 8 jadi aya 3 kali 30 menit. Nu ieu alat. Nu ieu tafsir. Nu ieu diskusi teh. KNI. Moal KNI aing make diskusi. Ya. Ketika aya nu nanyakeun, Goblok. Malok anjing. bedana KNI jeung diskusi mah ketika pertanyaan beuy nanyakeun. Sekurang mah kieu, cok nu lain naon? Bisa jadi Tah. kusir lah. Kan ketika orang nunjuk teh wani nunjuk teh soalnya orang geus makelan. Oh. Makelan alat tah matakna mimiti 30 menit pertama alat. Wong dengekeun soto yang sih sok we jelaskeun lah. Alat ya. Alat teh naon nu tadi teh bahasa Arab, ulumul Quran, tafsir, terus teh metode segala rupa eta Otak alatnya. pangartinya. Heeh, geus dibere materialna, we urang babarengan nyieun imahna. Ketika nu ngadebat, urang mah pantona hayang 3, cek urang mah lusna 4 euy imah kieu mah cek maneh naon. Tah urang hayang kitu gitu engkena teh. Mantap. Dengan saukur macakeun hungkul.
Kan ketika tadi bere alat, ieu bakal moal jalan gitu. Pabalem-balem kan dina ngomong lagi pasti Hari deui. sesodikan. Nah, jadi kaharep nama tah sajam setengah teh ieu bener-bener. 30 menit pertama alat. Mapai we sih kan nu tadi naon heula gitu. Sesuai dengan eta nu poin. Tayyib anu pengajian formal nama ieu tafsir gitu. Mengkaji satu ayat berdasarkan beberapa orangnya moal hijinya beberapa kita tafsir. Jengke bakal rada disebutkan oke ti ulama mana. Ieu urang rada ramekeun kusabab geus dibere bahan kena. Ieu kunaon beriringan teu ieu langsung bereskeun ieu. Lila anjing diajar ieu teh. Urang ge 4 tahun, salahna genep tahun diajar ieu teh bejeng can tang tu kabeh molotok gitu. Orang 28 tahun kacang ieu. Siap. Nah, ieu sesodikan teh. Bisi teh arapa naon sesodikan. Geus meureun tah. Sebagai pembuka mah sakitu. Nya mudah-mudahan mah aya manfaat we. Bisi naon? Oh nya bari berjalannya waktu ieu teh nya bari kereta gue ngadoa bisi aya sakalibat salah pikir, salah keimanan, salah pengamalan gitu. Eta mah da kalau nu kawasa urang beri bisi gitu ngan saukur beletak beletuk tapi salah. Semoga-moga Allah menghindarkan gitu tadi gitu. Da jelema mah aya salah na aya sodikna. Orang dikira ieu. Siap. Ya mudah-mudahan aya manfaatna. Amin. Oh, anu resmina urang tutup heula. Wabil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sesana mah bisa aya obroleun